pamitra anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya saparak hanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ke-18. Para mitra anu mulia, sabot Gansal Hapi geus bijil deui ti jero pangkeng. Atubah dawung ceuk kayakinanna mah geus mulang deui ka tempat matuhna. RK Sodik para mitra, staf katut sawatara urang tatangana arunggah. Basa RK Sodik mah cenah rek mepelingan ka Gansal Hapi bagong nu kungsi diiburkeun. Peuting eta ngulampreng deui ka jero lembur. Padahal ari di jero-jeroanna mah RK Sodik kalaporan kunu ngarintip hayang ngabuktikeun hagan salhapi teh geus aya di imahna atawa di luar kene. Jadi hartina mah RK Sodik harita teh keur nyeko. Barang srog harita para mitra ku Gansal Hapi ditarima, taya anu teu colohok ceuk panyurigaanna mah Gansal Hapi pasti moal aya di imahna da keur robah jirimna jadi bagong kajajaden tea. Ari heug ngabagiakeun meni sidik pisan kakara pisan hudang sare ceuk panenyo manu arabus mah. Panon semu cinue jeung ceuleuyeu. Puguheun ari Nyemas Itok mah panon oge barareuh keneh. Aduh. Nyaya kajantan naon kitu Pak RK? Meni asa rareubas teuing jeung kuring teh? Tanya Gansal Hapi meni asa ku bisa. Pikeun sakedapan mah RK Sodik ngarasa bingung oge nu dipicuriga keur mamalihan. Kalah tumanya dariana keur tapi bubuhan RK Tuladan Turta taya beakeun aka. Meni gasik nembah teu eleh daria. Langkung tipayu nada dihapunten ka agandeun sungguh. Wiresim kuring sapara kanca ngagareuwahkeun anu nuju laleson panginten. Hehe, kaganggu sungguh. Tembal RK Sodi. Teu Pa RK malihanna. Ari sakawita mah nguping nu ngaguru bade kaluar sungguh. Nanging bet kapayunan geuning. Hehe, bade sakantenan tumaros aya kajantenan naon jeung kitu? Tanya Gansal Hapi beuki lantip miceun salasa. Sangkan kacurigaan tatangana leungit saharita. Umawi atulah meniku ayaya wae agan. Sun ieu marurang kali, marurang kali rona menakan di bagong sanggemna teh. Hehe. Rupina mah sumuna gan bagong nu sasa panginten. Kudan aya bagong? Ceuk Gansal Hapi. Siga nu heran bari para mitra sadaya. Kulit tarang ngariut bari ungut-ungutan. Yak tos anu mawi ngahaja wengi-wengi nepangan oge maksad simkuring teu aya sanes. Bade ngawartoskeun ka agan, boh bilih bae wengi-wengi aya maksad lungsur ti bumi mugi kedawas paos. Jelarna eta satu leuweung teh. Teu kapendak ka mana losna agan, ceuk RK Sodik bari ngareret kanu milu arabus harita. Aya-aya dugi ka hida Pa RK. Meni teu acan cai-cai acan teh geura sagedap. Urang miwarangan buladi nyeduh cai kopi. Gansal Hapi bari kawas anu cengkat trek cengkat. Sok padahal geus ngarep-ngarep RK Sodik sapara kanca teh gancang tarurun deui. RK Surti ajak gatra pribumi tayalian malar maranehna gancang tarurun. Tuluy bae harita keneh para mitra amitan ka Gansal Hapi. Sawios agan tong repot-repot lah. Da simkuring teh maksana bade teras muriling we ieu teh bewara kanu sanesna. Kedah caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket bili dugi ka pasaran nog sareng eta bagong permios siagan di kantun linggi ina atuh Pa RK mun teu ajan cai-cai acan wios agan wios lah permios assalamualaikum ceuk RK Sodik tuluy uluk salam boroni ngawales ku uluk salam Gansal Hapi meningalieus bari kawas nu muringis ngadengen uluk salam ceulina jol karasa nyeri. Hatena ratu lain memeusan bet asa asing kana naon rupa anu diucapkeun ku RK Sodik teh. Sajrutna RK Sodik sapara kanca tarurun bari silih sidik harita teh marakal kahemeng. Pedah nu dipicuriga sidik kakarapisan hudang sare. Gansal Hapi bungah taya papadana ku pitulung bah dagung. Manehna bisa keneh nuluykeun jejer lalakon hirup sakumaha biasa medah meduh taya kakurang taya karingrang. Sok sanajan upamana bae ge dagang ngalaman kudu rugi.
aneh nate atugan salhapi saprak dagang becan kungsi kakeunaan rugi. Ngan untung jeng untung bae cacak padagang sejen mah remen kadengengang lu remen rugi. Dina mangsana patepung gabung Pak Amprok Jonghok jeng Dewi Laraswati. Gan salhapi geus meunang kabungah deui bae. Sajabati sugema silih tamplokeun ka sono moho. Meunang bejati geureuha cenama Dewi Laraswati keur kakandungan maju kana opat bulan. Ngan ku Dewi Laraswati teu dijentrekeun nah opat bulan nurutkeun ukuran waktu di alam manusia. Atawa opat bulan nurutkeun waktu di alam kahuripan. Mugi Kakang Uni ngawe abdi teh bade ngadugikeun warta nu bareus nabingahkeun mana salira Kakang. Cek Dewi Laraswati satuta silih tamplokeun ka sono jeung Gansal Hapi. Warta naon nu bade didugikeun ka Kakang teh geulis? Engal geura dugikeun atuh supados manang Kakang teu ngaraos hemeung. Temal Gansal Hapi bari heungeun sapantarang Dewi Laraswati. Anu teja menterangan dilak soca sang Dewi ngadilak kurunyud dina hate Gansal Hapi aya nu ngurunyud kawas useup disambut kulau galindeng sang geureuha ngalahir anu ceuk pangdengina Gansal Hapi mah teuing meniku ngagalindeng naker. Abdi teh tos bade masihan turunan ka diri Kakang teh, ceuk Dewi Laraswati bari nyikiki. Kumaha Dewi? Kumaha cobi sebatkeun sakali deui geulis. Cobi sebatkeun. Cek Gansal Hapi bari ngarangkul kana sakasang geureuh. Liwei lame kocop geureuh ngaliwei atuh matak gregeteun. Anu ningal jeung nyana Gansal Hapi meni geus monyong-monyong we nyosor-nyosor we. Hayang malika deui ka sono. Ngan ku Dewi Laraswati kaburu dihalangan manten ku dampalingan. Ah, tos Kakang ulah kalalajoanan teuing. Sono moho tos cacap waktos parantos nyerele. Sekedap deui abdi bade wangsul ka kahuripan. Nanging sateu acana bade wawartos ka Kakangnya. Abdi teh nuju eta Kakang. Nuju naon geulis? Nuju naon atuh engal saulkeun ka Kakang? Ya, ulah sok ngapanasaran ka Kakang kitu. Nuju ka kandungan mah jeung opat sasih Kakang. Tema Dewi Laraswati bari jeletot. Maneh make jeung nyiwit leutik sagala tapi Gansal Hapi teu si ngarasa nyeri. Kawasna bae lamun loba keneh waktu mah hayang nawar sangkan diciwitna saribu kali deui sugan nepi ka bari. Bungah amarwata suta bungah ka giri-giri barang ngadenge geureuha pupulih keur ka kandungan dirangkul digalentoran dirungrum ku kadeudeuh tan watos wangena. Teu cara ka nyimas itok para wargi kadieukeun teh sakalieun padeukeut ka Gansal Hapi sok gentak nongongan bari api-api gundam bakat tingku mungka ganggu ku pamajikan sokomo Nyimas Itok gabung kasono Gansal Hapi kaciri geus mimiti laas. Beda jeung nungeus-ngeus para wargi. Peuting eta nincak malam salah sapahing Gansal Hapi telunta tuluy nyacapkeun kasono ka Dewi Laraswati. Rona geus taki-taki ngintip ngulamprengna bagong pohara hanyeluna. Harita teh para mitra pitapak anu geus dirarancang bet poos. Meh-mehan we Dewi Laraswati kaberangan dasasat meni dipuntangan pisan ku Gansal Hapi. Nuantukna Gansal Hapi teu bisa majar kumaha. Ari geus datang mangsana kudu paturay mah bati hate ngangres. Rajin boga pamajikan nu sakitu geulis rancunit pinter nyugemakeun. Teu bisa sabatae hirup rumah tangga sakumaha ilaharna. Para mitra sadaya basa cahaya balebat harita ngembat. Geus tingko lebat nyulusup tina sela-sela dangdauna. Gansal Hapi masih keneh can bisa sare kawasasari. Jadi tuluy ngajentul bari hulang-hulang. Tibelat kanu geus mulang kawasna bae lamun kongang mah geus hayang biur bae nyusul. Ngan barang inget kana dunya barana nu geus pohara lobana, hate Gansal Hapi rada ge kaubaran. Sokomo para mitra lamun ngingetkeun hiji mangsa, manehna bisa bae kawin deui. Cek derentes hate Gansal Hapi sabot manehna keur ngajentul keneh. Nyawarina ge mantap naon we lamun ceuk dina hiji mangsa. Aing teh boga jadi pamajikan. Asal si Itok nyaluyuan we naon hesena atuh. Tapi naha Dewi Laraswati moal punung kitu daekeun lamun didua ku aing. Heuh didua hate. Hae. Bari jadi pertelu hate teh nya da pamajikan jadi tilu meureun. Hehehe bet jadi kagugu ye. Asa kagugu hayang seuri. Make aya basa pertelu sagala. Kawas mertelu kebon we mah ye. Kitu deui nu jadi gerentes hate Gansal Hapi.
Puguhun ari unggah adat teh mah samala geus mimiti mikiran hayang boga deui pamajikan. Sajaba ka Nyimas Itok teh para mitra alias Siti Mas Itok katut Dewi Laraswati. Pujieunana teh ari dina palebah dinya nama make waleh. Apa make waleh heula para mitra? Waleh waleh heula kana jadi pamajikan rek kawin orok kaya Nyimas Itok lainnya luyuan. Kalah manung ngamuk bari nongtrol welang lir kacang ningang kajang. Bibir meni jeding-jeding puguh curuk meni bentik-bentik we. Eleh-eleh eta juragan salah hapi. Menikuh mayu weh, kukupingan teh paling wayuhnya. Teu aya ti dituna doi. Ieu salah hapi dengekeun geura ieu, batan si Itok kudu di dua, kajeun balik kali gincing. Teu sudi abrik-abrikan dipangmarukeun, teh ti Batawina, anak Amurawi kudu di dua hate mah ieu. Pulangkeun kuring pulangkeun, pulangkeun kana asalna. Entog mulang. Ari tos janten juragan mah nya. Emutan teh mawitan meni ngaran cabang, meni hayang nyanung sagarupa. Pulangkeun kami lah. Nah barina-barina oge sangeuk kudu di dua hate mah. Pokona mah entog mulang sakali entog mulang. Ih ulah wae ka sewot atuh euy. Tek teh sewot kumaha atuh agan? Enak aja nya make kudu ngawayuh sagala macem. Eh. Cai teko kalah-kalahajat. Dileguk kalah lalanyung bareto mah jalma masyarakat tos jegud palai nyanung. Teu aya nun, teu aya musyid, teu aya. Uing mah kare-kare kusul atuh tok ninggal gandawangan kitu. Nah teu era ku batur. Didinya anu kudu era. Didinya yeuh. Ngeunteung atuh rupi kawas kumaha sakitu pangamung siga parukuyan teh. Muni palai ngawayuh nya deuh. Muni hayang kumaha aing weh. Emang geus atuh tong ngawak-wak kitu. Ari teu kasaluyuan mah itu jeungna deui. Kasalaki waninya celeh kitu nepi ka irung uing disaluakeun jeung parukuyan. Hade euy. Uteuk sakitu mah nyong colang sia teh. Ari irung nyanyi na siga kumaha kitu, bangir kitu, mancung kitu. Palingnya mencelem weureun. Mancung ke dalem teh. Aleh, ceuk gansal hapi. Harita teh para mitra hayang seuri antuk nama karek nyodolkeun usul. Lamun dina sidang mah geus di voting manten majarkeun diayakeun aklamasi geus eleh sora ceuweuna. Tapi da kitu buktina, nya hese ari hayang ngelehkeuna pertengtangna Nyimas Itok mah. Gansal hapi para mitra geus rangah manten teu bisa hojah deui. Ari tregteg kitu mah nepi ka peuting eta misah sare. Dan Nyimas Itok kawas panganten keur pista. Moroning daek pacan tea cingir, mahiran dahareun ge nitah adina anu ngaran Nyi Onih teh. Nah, soheula para mitra. Para mitra anu mulia, kawas mangsa-mangsa nu geus kaliwat, tipoe kapoe asa kunyerelek naker. Tepung minggu tuluy sabulan bulan geus bulan meni asa sajorelat para mitra bulan jeung bulan teh geus meh panceng sataun. Ari pikeun gansal hapi geus meh panceng dua taun saprak hirup pinangih jeung senang. Leuwih jauh nganung harti geus kudu ngayakeun seba ka Kangjeng Prabu Begu Ireng nu geus mere sing sarwa kasenangan hate. Tapi para wargi sadaya mungguhing ningang di jalma nu keur dirungrum kusing sarwa kabunga, mudah meduh hirup senang. Gansal hapi kawas nu kajongjonan poho kana kawajiban nu geus dipaheutkeun. Saban taun kudu seba ku nyawa manusa. Nepi ka barang inget kari sapoe deui Prabu Begu Ireng nagih janji. Gansal hapi kawas kucing tutung buntut, geus teu genah cicing, bingung beh ditueun ti bingung. Waktu geus pohara samporetna, can mangih sebakeun. Saprak Mang Dasim ngemasi pati gansal hapi lain teu sanggup ngagaji badega sok sanajan kudu dipetikel tinu geus ilahar oge ngan geus taya nu daekeun boroning jalma nu tadina urang cikijang atawa lembur sabudeureunana cacak ti lembur nu jauh anehna teh kabeh mugen sakitu diolo-olo dibibita rek dibere gaji gede kawasna bae saban-saban nu katangan rek ngabadega ka gansal hapi ku urang cikijang diharalangan bari di bejaan yen kungsi aya badega ngemasi pati disebakeun ka siluman. Omong jalma heurih leuwih harus batan sora goong. Eta beja sumebar meh ka saban pilemburan. Sok sanajan can aya nu bisa ngabuktikeun bener atawa henteu. Atuh nu bigoga kawajiban nyebakeun nyawa manusa.
meniko kolopokan tesirikna pangih jeng budak letik di olo-olo di sinamonok di imahna. Tapi kasihan dumasar kana beja nuge sumebar tea. Leuwih kuat pangaruh batan di bibita kudunya barana. Antukna basa wanci geus mimiti reureupan. Gansal hapi kaciri bingung jeng baluang. Pasoman pasemon ngungun alun. Teberang kawas bihara-bihari. Kana dahar kawas nungadak-adak suda. Nginum asa tuak bari dahar asa catang bobo laingan ukur bawasaan. Poe eta karasa pisan ku gansal hapi cik rasa nama. Asa ngadak-ngadak teboga naon-naon. Lamun ingatkan Prabu di ireng baris murka barang datang seba tenyampa. Na atu ari koreja te para mitra gansal hapi nutita tadi hulang jentul ujug-ujug ngoreja. Bari heug nepak tarang geus kitu kakara ngadenge gegerendengan sorangan. Waduh, waduh. Nah, mani asa boho-boho deui. Nah, ingat ke susah jang nyumpunan kewajiban Rama Prabu. Saban poe saban beting dipanggeng tukang tara tolong ku jalma. Heuh, si Uhi, si Odih kadut anak-anakna. Baris nyalametkeun diri aing cina babandaon Rama Prabu. Dalah ku kapaksa we batan diri aing kudu jadi seba mah atawa si Icok. Nah, aing make kudu susah-susah teuing balina oge. Kudu bingung-bingung deui eta we cenah si Uhi kadut si Oni. Kasebutna Adi Beuteung. Lah, da si Icok ieu bari nage. Adi Beuteung si Icok. Tapi watirna we si Oni boga budak leutik keneh pisan. Orok kakara umur 7 atau 8 bulan. Ah, kita bacaan si Icok atawa diri aing kudu jadi wadah Rama Prabu nya mending si Uhi atawa pamajikan anak pamajikan anak itu. Geus boga pikiran kitu mah pasamuan gansal hapi ngadak-ngadak biar marahmai. Nutita tadi ril rangit angkeup kupi hujaneun dadak sakala cangra sabihara-bihari. Koloyong muru kapangkeng tukang sidik Ki Uhi nu tadi mula can balik geus maneh sok ngadon garap leheula di pos kamling. Gansal hapi heug tumpat tempo ka jero pangkeng breh Nyi Oni geus sare. Bari marene budak anu pangbungsuna serengeh gansal hapi nyerengeh. Koloyong deui manehna abus kapangkengna ngadon ngumpi bari mujas medi sakumaha biasa. Lamun geus datang mangsana kadatangan urang nagara kahuripan. Langit biru ngadak-ngadak jadi kulawu kasaput haseup nu ujug-ujug kanel. Kaayaan geus mimiti maju kasimpe. Bubuhan ari kalolobaan nama urang Cikijang cabak gawe jadi patani atawa ngadon daragang. Wayah kitu teh geus ngarampih ngareureuhkeun kacape. Di jero pos kamling Ki Uhi meniku anteng milu gapleh jeung anu kabagian ngarona malam eta. Di kawas nyang hareupan malam Salasa atau malam Jumaah, rona sok leuwih loba. Peuting eta mangan ukur tiluan kaopat Ki Uhi kitu ge jarong jon main gapleh, cacak wanci geus meh tengah peuting. Ari gansal hapi beuki menekung mujas mili rek sidakep manteng kalalembutan ka alam seje nyeta ka nagara kahuripan. Ngadaguan guru takna sakadang mitoha nu geus nangih janji nyokot nyeseba pikeun taun anu kadua. Kawas kajadian ti heula-heula lamun makhluk ti nagara siluman rek datang. Angin sumilir ngadak-ngadak nebak rada tarik. Sato laleutik anu keur raeng dadak sakala jempe. Lamun sora anjing geus mimiti babaung meni melewung, sora koreak-koreak kokoceakan. Lir anu rek milu mapag datangna raja siluman ti kahuripan. Seor angin ngeunageun tutuwuhan di sabudeureun imah gansal hapi. Cungung sora anjing babaung keak-keak sora koreak raket sora janela nu ngahaja teu ditulakan ngareket meupeuskeun perhatian gansal hapi nu keur menekung mujas medi. Gebrug meunit sorangan tapi tuluy oyag-oyagan gansal hapi surti. Prabu Begu Ireng geus datang basa silik aya haseup ipi semuhideung asup ka jero pangke. Nasohula para mitra. Para mitra sadaya, sakedet netra jeleg teh pangawak raja diraja ti nagara kahuripan. Kasampak geus ngabedega di jero pangkeng gansal hapi cedok nyembah bari gancang ngabagiakeun. Rama Prabu, haturan sarira parantos rawu. Kokna teh meni pohara ajrihna para mitra.
Syukur bagja kumanyangan anika tetap mihormat. Turta babakti kadiri kura Salhapi. Tinangtu anika cager lain. Kanyahokeun ku anika Salhapi. Lamun geus jadi salah saurang balad kaula, pinasti mua katerap kasaki. Samalah bisa disebutkeun mua teraku kasakit nu geus ilaha. Kajaba. Kajabi naon Rama Prabu? Tanya Gan Salhapi. Kajaba upanandasa ti bangsa manusia sejen. Saperti nu kungsi nu karadapan ku giri anika. Tapi nama Rama Prabu memang ku jisim abdi kandos kala manju, jisim abdi kandos nalangan tatu. Alatan ditanda sakura rencangan salemur nu sirik, kana kaya jisim abdi kitu cung jiwarite. Lema ngagan Salhapi ngahaja para mitra sadaya laporan. Tong make dipikiran ku anjeun. Meunang karoroncodan sakitu maanggap hiji ujian barina oge. Tatu anika mualila Salhapi, di nagara kahuripan kaula bisa nyageurkeun. Teu pindah damai Rama Prabu. Minangka dianggap cukup silih bagiakeun Prabu Begu Ireng teu gancang nanyakeun seba. Tapi ngabejaan ka Gan Salhapi yen Dewi Laraswati nu keur nyiram, boga pamenta nu kudu diteduhan ku manehanan. Ari kadatangan kaula dina mangsa ieu sakalian bari mawa talata ti Laraswati. Dawuh ti malan Rama Prabu mangga geura dugikeun jadi si mabdi su. Naon rupi amanah ti Nyimas Dewi teh su? Cek Gan Salhapi bari geus atoh. Susuganan Dewi Laraswati menta sangkan manehna bisa nganyang heula ka nagara kahuripan pikeun sosonoan. Tapi Gan Salhapi para mitra rada ngahuleng basa Prabu Begu Ireng nemrakeun naon rupa nu ditalatahkeun ku Dewi Laraswati. Kieu Salhapi, si Laraswati boga paminta cenah hayang rujak polo peuting ieu keneh kudu kabawa ku kaula Salhapi. Nasanggup pikeun nyumponanana heuh? Ngadenge eta pamenta sanggeureuha nu teu enteng Gan Salhapi jol ngesang saluar awak. Leuheung basa pamenta Dewi Laraswati para mitra sakumaha ilarana pamenta bangsa manusia nu keur nyiram. Upamana bae hayang opieun nu ngalareuna kayaning martaba. Hayang hucap, hayang balabala atawa hayang cilok jeung sajabana. Ari dipesenan rujak polo mah Gan Salhapi teh pohara bingung atuh para mitra. Ku sabab surti nu disebut rujak polo anu kumaha nu dipenta ku sanggeureuha. Kumaha Salhapi? Naha anika sanggup nyumponan ka hayang si Laraswati? Prabu Begu Ireng geus nyesedak. Dina kaayaan keur bingung kitu anak kolebat orok anu keur diparande. Ku adi beuteungna para mitra ujug-ujug ngolebat, serengeh Gan Salhapi nyerengeh. Bari unggeuk gasik nyangupan pamenta Dewi Laraswati nu ditalatahkeun ku Prabu Begu Ireng. Naon rupi nu dipikapalai ku Nyimas Dewi Laraswati ku jisim abdi tinangtos di subadanan Rama Prabu? Syukur Salhapi, syukur syukur anak ama. Memang andika minantu nu tarabumpang kana kahayang kolot katut nu jadi pamajikan. Tapi naha bisa kabawa ayeuna keneh ku kaula atawa kudu aya heula waktu? Ngadenge pananya Prabu Begu Ireng cedok Gan Salhapi nyemak. Tuluy bebeja yen kahayang Dewi Laraswati rek disubadanan harita keneh. Bakating ku hayang kapuji tea manehna minantu anu teu nguci waktu. Teu pindah damal yang ngecil kene kapala Nyimas Dewi Laraswati tinangtos di subadanan Rama Prabu. Hartosna tiasa kacana ku salira Rama Prabu. Pokna meniku dari anaker. Harita mamanehna geus latwe poho nu disanggupan rek dipake nedunan kahayang pamajikan ti nagara siluman. Estuning manusa nu bisa disebut karek borojo ti jero kandungan indungna.
manusia nu tetuah teu dosa canyaho kana karenghengna pangeusi jagat ku pangaruhna harfiah dunia. Tapi teu kitu ari pikeun gansal hapi ku ayana eta budak jadi cukang lantaran. Manehna beuki percaya ka Prabu Begu Ireng anu tinangtu pikeun mangsa-mangsa kahareupna beuki nyaahmi. Satu tas ngadenge kasanggupan Salhapi nyubadanan pamenta Dewi Laraswati. Prabu Begu Ireng kakara nanyakeun hancenganana. Seba nu geus dijanjikeun rek diserenkeun saban taun. Ari hancengan kaula geus disayagikeun. Tepi noda marama Prabu di sawatawi sasi anu parantos alangkung ge parantos aya kaula nu. Kujalaran jisim abdi hoyong ngabuktoskeun kasatian karama Prabu, jisim abdi moal dugi ka sulaya janji kitu kaula nu. Syukur, syukur bagja kumanyangan. Tetela Andika minantu kula nu pinilih Salhapi. Naon rupa kawajiban Andika teu dimomorekeun. Sabab Andika geus ngabuktikeun kasatiaan turta kataatan. Pikeun mangsa nu baris datang. Kabungharan Andika baris nambahan. Awak gansal hapi nepi karada ngalegedai bakatingku bunga. Eta pisan para mitra sadaya nukir diarep-arep teh kapan. Kabungharan lain baris murangan tapi kalah kabuki ngabekahan. Waduh. Kayak ieu mah atuh taun hareup aing bisa jadi jalma pang juga lah na di satungkeuing langit satangkarak ning jagat. Pokona mah di sabuana panca tengah aing pang juga lah na. Cekeren teu sate. Nu perlu saban-saban taun aing nyebakeun nyawa manusia karama Prabu ulah nepi ka sulaya. Yang ka hareup mah gampang. Aing rek ngadegkeun pausahaan we sanggan bisa ngumpulkeun jelema. Bari tangtuna ge moal aya nu nyuriga yen maksud nu sabenerna mah aing teh sasadian jang sebakeuneun dina saban taun. Si Salhapi teh atuh geus meunang jalan sakali ge satuluyna mah balis ngabulung bung atuh. Encer udegna si Salhapi mah nu kieu mah yeuh. Barang Prabu Begu Ireng tumanya di mana seba disayagikeunan ku gansal Salhapi dibejakeun yen geus aya di pangkeng. Pangkeng tukang minangka pangkeng khusus jang kaperluan seba. Tapi doda mal Rama Prabu kanggo nyubadanan kepala ini Mas Dewi Laraswati sareng seba kasalir Rama Prabu parantos disayangi ke di pangkeng pengker. Kitu kaula nu mangawe pilih kusalir Rama Prabu nu mana nu kamana jalan anu disayangi ke ku di sima abdi teh aya kana 5 jalmi na kaula nu. Tutas gansal hapi ngomong anak kereles Prabu Begu Ireng ilus. Kawasna bae pakatingku atoh meunang katerangan ti minantu yen seba dina taun eta make bisa milih sagala rupa. Nah soheula para mitra. Para mitra anu mulia, gansal hapi tuluy ngadedengikeun sore anu datangna para mitra ti pangkeng tukang. Tapi sakitulilana betaya sora nu kadenge, boroning sora jeritna Nyi Onih atawa koceakna sora budak. Kayaning estuning ameni simpe, sepi jempling rehe comrek lir taya kajadian naon-naon. Kakara isukna rebun-rebun kiuhi turun ti pos kamling, satu tas milu main gapleh meh sapeuting jeput, nangenan dua urang anak nanu bungsu jeung pangais bungsu arareuweuh. Ditanyakeun ka Nyi Onih kalah pungak pingu, pajarkeun teu teu nyaho cenah. Gancang di tareangan mimitina mah teu ibur ieu teu ribu. Da boga sangka barudak moal jauh ti dinya bari teu kungsi kapikir harita budak umur 7 maju ka 8 bulan pimanaeun bisa turun sorangan tina luhur pangsarean. Ngan barang aya nu manggihan baju budak pinuku getih hanapeun tangka caringin. Di tepi swiring kakara kiuhi katut Nyi Onih ribut. Kiuhi katatang koteteng neangan anak atuh Nyi Onih oge teu cicingeun milu neangan bari rawah riwi. Yeung ngegaros singsat tapi budak dua waleh teu kapangih jabat ti kanyahoan baju anu kapangih nya tayalian ti baju anakna nu leungit. Poe eta para mitra lemur cikijang lain bae ibur samalah tuluy harengheng alatan rayat-rayat boga karep rek ngajorag ka imahna gansal hapi menta tanggung jawabna geus nyebakeun sasat anak dirina pribadi. Waktosna seep di para mitra.